Waktunya Cangeh Gar, carita ngeunah dan segar. Pak, upami abdi ngalakukan sesuatu kejahatan, dihukum teu, Pak? Nya dihukum atuh, Neng. Upami abdi teu ngalakukan sesuatu, dihukum teu, Pak? Nya moal atuh, Neng. Lamun can ngalakukeun sesuatu nya moal dihukum. Oh, nuhun ari kitu mah. Abdi teu acan ngadamel PR. Asa teu adil nya Din hukum teh. Nah, teu adil kumaha gitu Iji? Heueuh, ari nu maling duit 1 juta dihukum teh 1 tahun. Ari nu maling kaca spion sabelah model si Johro dihukumna 5 tahun, Din. Nya pantes atuh teh si Johro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran.